Jiwa menggamungkan sastra harapan yang nyawus. Senang buah Tulaiku militan alam. Karaiku senyata kedatang. Ikan dadus. Kucuk temani satu tanda di kentrak ikan cindarita. Menteri Sorbesi harapnya negara kajinan. Nyata itu negara mali mantap. Prabu Bumi Lokat. Tak ngawasan ikan bangku jumur sumat pada bawah jemur saya ingat tak mengumir baru baru. Aku disuntar. Dari bintang ramah paman pasti saya ini. Aku minyakan ngetikin aturanan kesepuhan. Tiba mimir nyata lurah kebosi zaman. Anu kumula pijaman kejaman kumula cara-cara gak muka. Untuk hari yang pertama hadiran ngalih pangkut ngalindra. Hentaknya kami apa gak merbayar sisi ketenang tansu kada benih terasa panah ini dua jadara sejarah. Bukan kami apa dasar. Rata. Kesempatan sudah dosa saya mandi satu lain hanya pada sinar. Saya jadu kadangnya hawar-hawar tika sedihan suara manis alu mungkung guna tangan. Saya yang suara palu di tanai anu terus mana panggaru di sebet muka. Mengalahkan jangkung dulu sudah pada suci bertahi nyapa semumir bahan barungan di mana tak kawan sentak semur muka ya tak pada ini nah karena mana mantak asya kawit di sepun kebabu luas tak kerasa syari anin rasin kelemuhan angin putra narapin prabu bumi. Mana mantas kehukur pati pati arjuna satya panengah panengah. Nanti kau menghasilkan. Singar haliwalar bersiaman kutamu. Alwar jaya, mantua prabu. Prabu Bumi Loka, dangu-dangunipun ngambika sentak suar mutaya papa nama. Taman Patih Jaya Sumirga. Coba-coba mengadu duduk pada karwisun masih para buah sono adu saya pasangannya. Barulah sono Taman Tergok coba cari kira-kira. Saya yang tak pertinggal alur dan cuci dan tak suka yang karget awal mana saya menghitungkan saya hanya bahkan badan pun kawat mana saya.
bau timas. Padu kapukul dening kaulan. Iya. Nah, tuh ke semua palabat ke sekolah yuk par dengan si paduka dalam. Syukur. Diterima semua palabat ke awak mame. Tapi kali pukulan tentu dari keluputan lu gak kira maklum. Iya, pada saling maklum. Tapi intinya, nyahat purkin kasepuhan bapak tolong saku malah pamunut rehindam pagus sibuk pilihkiran kapasan kenanginaan sejarah Tuan Rama Siwargi Raka Pabu Manimantaka anu gugur nasing pati semua kali peraya ku Arjuna dina lalampahan anu kalangku. Iya si togong ke tanahnya anu kahok terus. Bapak tunggu coba kahal awas mana hidup nadi tunggu di mangkuk nadi papan esak di kamari kahal gong pinah awas mana iya gong nyanyakan sih iya dukun lepus di negara orang kekapinu itu warisan si Tuan Rama kapungkur. Pindah lo kita ngera-era togok cinah ngomosok minum helatah lewetan sopi beremi sumedera arak api arak abad janewer sap kucing ibir oge ayah. Bok ngomong lo, minta supaya tata kulaya tanya keneminaan katerangan kita manfaatinah yete luyu cenah maneh anu kungsi ulun kumah ulah kakang dina maswari. Tapi itu bok siap kumah anu diperlekin di jalan tadi supaya togok nyabala kafir sejarah Rama anak pusaha gugurna, naon alapan anak. Coba. Nawa nengke tapi sarti kaun susu mana si pasuka salam cise mati lu ratu kok. Cise mati nya kakek semua pengabuk pintu hanyu pasuka pasringan. Iya. Pintu ngomong si tobo kira habun ke taman kanakan kanakan. Ya. Cise mati zaman kaulan tuh kantor saya taman anakan eta. Taman anak-anak panginten. Tapi nah, tahun itu nak sanjadi. Oh, sana sudah sanjadi, tapi saya pulang yuk. Uncus cuma kakaulah kelintang lewasna, seperantos nampi penyaur di Gusti Patih. Rehin kakaulah kelas dumus, ngatuk. Wujud panjenengan si patuka dalam nungun. Cik! Penanggung. Jadi cuci mandi jurorompok yang ujung unyam ayam itu. Ya. Ujung utama risopan, ujung utama tepoko, ujung utama nyeru, ujung utama bilik, ya. Ujung utama woyo gribe. Ya. Tapi dia ada hidup. Kacos kangkung apa nawang pelintang luas nasi si mabdi maklum orang kampung si mabdi nampi penyaur di pengakung jadi luas gitu. Untung luas tokoh kawat cahayang nyahok keterangan anu jelas maha itu omongan paman pati seluyuk jeng kenyataan anang nang sejarah Rama Suwargi. Rama Suwargi anu puput Yuswa Prasda Palas Rasu Suwarjuna Satu apa yang ngasah malam Kalau besar Mas Kudur Nabi Larang Kira Satang Kesan Paman Ya, dia saya minta kapanan amulat nah benar-benar saya khusus datang di dalam acara anak tampuran.
dan dengan anak kalau itu benar tapi bukan benar. Bana putra, Rama Prabu dah benar-benar ingin kau temui dari Dewi Supama. Pasak itu gue minta keterangan jelas, nah gue jadi saksi, anu gue nang dipercaya. Keterangan belum. Nawa nengi sateng sani kasri patu kata lem tekes dia putra tuang Rama Prabu Siwar di Gusti Prabu Mani Mantoko. Jadi lain sampuran semes. Lain bapak kuku semes. Anak asli, anak sari asli itu kita. Asli. Bener inung kawa sewida dari Dewi Supraba. Satu amun kitu mah teh teratawa nyata si Arjuna leuwih kejem nu saya papadana ka bapa aing sogok. Si Togok gimana bahan-bahan bakamanan tindakan digantung sereng Allah. Supaya saya kusti gigio priok kita ulang atur pentingali secara segede. Ya. Tuang Rama Suwarki iyo kakungan aji malinukung aku disimpenna dengan lak-lakan itu. Kakungan aji malinukung disimpenna dina jerobakam, dina seluruh tikorot, dina lak-lakan gitu. Dina tanggap kasebat nasimah kinteng pancawara anu biasa ngeluarkan angin daratan iwawan iyo tuang Rama tijalang Rama pujuling apa-apa kakak sati mantra kuna pujung-pujung manusia-manusia iyo bangsa biasa dewa itu mampu betara berantak sengia dempak gitu ngawide diri kira persantri iyo warisan. Tapi tuan Rama kuanggilan ukan terus bersiksa ku para dewata dina sekawi diutus sekali. Ku yang Indra sarang ku balik duran daka. Kena sasi kalau ngeringkuk suku potong. Dikani ayah kurang-urang dewa. Nya usahakan dua kali tuan Rama jengkak ke sawarga ngamuk di sawarga. Rikatan terus sanana tuasan ayah ini kejadian dewa ngeringkir widadari kapal sadunawa. Coba! Satu lima. Tupis lagi nak. Tuang Rama nempuh biasa ajarin tapi ya pokana bersin raga. Jadi kena diolah-olah aku kecintaan nyata Dewi Suprabo. Ratu ini bisa dari. Ini. Lajeng baik Dewi Suprabo diutus. Kamu ngolo-ngolo. Satu kina kat Tuang Rama nunggu nunggu di lawan siapa tangkap. Tuang Rama kelintang bingat. Kuayana sampai ngalih dadari Dewi Suprabo. Aduh Dewi Suprabo bisa ngerayu. Gitu. Arjuna ngagunakan aji kehimengan, aji bakal meratel. Rimunan. Selanjutnya. Dewi Suprabo di lelahun ke Tuan Rama, di Mang itu. Tuan Rama cari, Dewi Suprabo di yuk cari, di Bungu. Dari di Timang. Mengiling-mengiling. Makin aku apa-apanya dong. Waktu itu mulai diai dari mana tenang. Suasana. Kiroloh kudu isu apa yo? Semah nabraka. Sapa kusti mana kakak-kakak toing? Sapa kusti mana sakti-sakti toing? Tegungan naon yo? Untuk kita sekali. Itu kurkasnya PKK. Pakar-pakar kiroloh. Itu ke belakang. Yang mani montoko tuang Rama Prabu kakung aji mesinan. Dia diterunak di lak-lakan. Beri selangat. Okor selangat gitu tuang Rama Arjuna anu ngagunakan keimengan ngagunakan senjata. Dibenang. Teng.
Carita Tuang Rama pegat gineng parah senjata kena puluh Tuang Rama gugur Tuang Rama asal ipati jadi anilasan Tuang Rama iyo Arjuna Satria Panengah Intan Dowo. Kau segera itu jelas. Memang ya cerita saya beda lagi yang Taman Patih itu memang lebih kejam si Janaka. Patih ayu orang ini. Bapak balan wadiah balan tentara anu sama kasih ke pedang tafsir kada benitra rasa pernah limpung orang bawa. Sekaligus orang ngayakin serangan pajar ancur ke negara napaikan panawasa kabeh lain baik si Arjuna tasidolim. Daya-dayanya ngakin bobot pengayun timang teracu yuk kaprang nungkap pencaku kaulan. Iya. Hah? Dukun ini datung seringnya. Kau lebar karenang teskin nasi buat jembalan tentara mana. Iya. Ini tutup awak mana? Prabu Bumiloka saking negara Mami Mantaka. Kairingku sadaya wadya barat tentara. Kusita ambi pimpinku pati jaya sendiri. Nalik kumpin ngabar nalik matnyatan tingan. Siloka makir serabat titik. Berakitik sirem jiga sirem dina batu ngalit tanpa wilangan. Kantun lampah di satengahin marga sopana. Marga ikut jalan Ipana. Sopana satengahin alas pradingacala. Putra Rama uwa uwe perara lain putra Rama Sarana kuwa lain putra menak itu ulang ala warat ini ya yuk kamu dekur ini yang menak jimu yuk ya ha ha ada menak putra Sawa ya pulang sahur ke jang dan kuambil lah punten asa pernah kan jerama nyawurkan bentuk-bentukan dari segir aja nih nah kayak bentuk masa mana nak jemangan belum suiking dah suikingnya tukang naun tuh ah tukang pading dong oh selalu masuk juhara pun penggil dasan pal iya satria tengkalati putra pangalulaan dari angin nama wawang tunun nyebatkan atau nyawurkan wawangi ramana siun gatahui
Putra Saha. Putra Satria Panengah Panawa Gusti Punten. Punten ya, Bang? Ya. Adipati Arjuna. Aduh. Kamu lolos. Ngonyong sumpah naoge. Ya. Sanes putra jore-jore ke sini. Aduh. Bunga. Marwah Basuka. Raka Mas. Ah, kuli ngabongohan alas ngarangku-rangku gitu mah. Sanes mah Gusti Amin tersaka. Sadaya-daya kawas tepul bang-bang dewa sama. Kurang mana. Tidak tiba hebat tiba depokan manika mantak. Kalau tiba depokan petapaan serak kentana. Akan api serak kentana. Selat Candana, pasukan sana, senama. Ah, ada oh, danyam gitu. Eh, coba kawan ku siapa sih cakap dia? Kalau tidak cuma apa? Nanti tugas di kancing lama kedah. Nasakan siapa sahaja yang terajukan kerana ditemu segera di nalar tujuh dan tujuh ini tapa di nacara sampar iya. Nah, ini juga bingah. Ngabengena kaula putra panengah. Bila tak penting lagi kaula putra makanya. Tuh, kan cing ibu. Pengapun dong, kan cing ibu jari catawati putra kancing eyang. Maharashi atrapi, tanita, dalita. Mata sesepuh ya, kampung kepindah kesepuhan, lupi salira tersaha, abdi pun semarnu. Aduh! Rama sok nyaurkeun teh ka lamun. Teh beli culik cing teh jaro ayo. Nepi mah saha abdi sun. Nanakeun kurang ta ake musani nu diiket teh. Yah. Nepi mah abdi dawala sun. Da dagang wa waluh la ladang tapi ka sagede kieu teh ladang cina dagang waluh. Dagang waluh ladang. Kunyuk sia. Bola tuang ramah sih aja di dia sih. Harus sebenernya angin sasauran. Piraku kalabahnya rasa. Iya. Tuang lagi. Kanan bukti kancing ramah aja di mana? Aja di padepokan. Wah. Tugening ujang. Kampeng cek hitungan dari ke 2 bulan cu. Jombre we. Tetapi aku tak ingin ngitung bisa ini angan hese. Ini beda talah. Iya. Ada jebur wae. Saban bukaan geblos, saban bukaan geblos. Biasa ayeuna nang ngadeh pisan. Oh, mama urang sareng uyut. Uyut semar pulan. Urang sareng. Mangga-mangga mama. Kersang atawa abdi ka itu. Kunyuk sia. Wah, dah suku gue sayon kia atu. Dah uti malam saya dah masih kurang dehesan baik. Cuma sirik kubuktinya wes. Hei, kubuknya danyang. Dah wukit ini. Atu kapun tengah lagi. Sakali dia jenengan terkirang jelas. Bambang. Dewa sana.
sampirin sangaran jeung abdi zaman kerja jaka kapungkur. Naon atuh? Abdi Bang-bang atuh. Abdi nya. Bang-bang Jaya di Ningrat. Surya Lagat Tetnawati empat lencang kokonangan. Naon di? Prabu Anom Sabang Marekoy. Nya. Kecamatan Kabupaten Bandung gitu. Bawa sarang. Menuju ke padepokan belajar akan Mas Uyut bawa sarang. Sarang sarang. Oh mangga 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 duduk sini. Nah, bekas sama. Ampun semerai. Sami sami. Karita di desaku putra mantu Adipati Arjuna lan sang putra Dewi Jatawati asli kawan kula yang kadis wis tetap menama panjenengan oh kusuma putri Arang Oh,
pun cicit mangkarnya ke pajin kerja. Bukan petapan sholat sendana Resigar Gita dituhisan ku putra Dewi Yatawati. Halo putra mantu Raden Arjuna Satya Penengah Panawati.
Dah. Ngam nika. Heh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 
kuhunyuk panjenengan jeng Rama. Kuhunyuk jeng. Anu geris. Tetapi mudahnya. Ini sumangat kawa ngahatu itu semasa ngabahkes kuhunyuk jeng Rama. Pupu doming kawa. Kuhunyuk geris. Jika kantun kuhunyuk panjenengan. Rakatan utam. Ditampi, Nyai. Kumaha murang karis kecu. Dina diwisit. Ilmu keluhungan iye. Ayat dina panaringan hidup sok dilongokan kasadas. Gantung kasadas ngampar. Cing, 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 cing. Tetapi nudama kuna amakte. Dikresahkan di panjingan Taufik Serang Hidayah di serangan-serang kaki atanana parantuska opat inten kamari diregrung-regrung kalayan ayat dina kateguhan. Halo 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 halo. Jika aki nanya kitu ai teguh nama su. Penuh-nuh. Aib dina mangsa pimulangeunana dinten naon? Nama dinten pageto. Aib nya ada 7 poénnya. Ama teh ditu maros. Aida. Nah hidup teh untuk melangan tunjukin negara, ngantunjukin kewajiban. Kapan dinawat tes ayana teh panawat menuju nang toskin ningkirkan panangan raksukan kiwa tengen dina raraga ngantunjukin adil kalan makmur negara teh sakit di pertanggungan jawab pemerintah waktu siir. Nah hidup bet lami-lami ting pantos satu setengah. Ayat di padepokan. Terus kawanan parang siang isku wisi rentan kukayaan saya teh luntati negara ternyana kabenuan. Untik nyai. Bawanya gitu. Tetapi noda mercaya hubungan mana mengkawatinya gitu. Saperkawis ku karamiam saparantos nakaula ngantunkeun ye padepokan ngantunkeun kalajiban sifatna pun bojo anu rumaos culur nya tetepang nakaula jodoh sareng nyiputi dikasakeun di dina waktos kaula nampi hukuman hukuman janji karaka prabu. Wang Raka Prabu Yudhistira. Tetapi nodama rehing kaulaku malam tun lebet. Kakak putren dina waktosna mantelan uju pulam sarang aset rupadi. Sedangkan ia tetos jantan sumpah dimana uju pulam sarang aset rupadi giliran mantelan tibirastin ayat. Nuna ganggu diantalis lima sadere. Nya kaulaku mecun diri. Bukan di nalarampahan si pangarti penemu katimulan kagagahan kasaktian kemandragunaan teh kaula dikresalkan ngajodoh sarang nyiputi. Daya awon nada hidup tentel untak tina hukum syara ngangan kaula oge teh hadepok wecu memangnya gitu dan homo ay sinya ima mus-mus lor, mus-mus lor. Eta sinya tuang putra parantos dewasa. Ayana namanya jelas ka tuang Rama. Sagulung sagalang dina sataun setengah. Kalayan ka intip ku hidup sana sebari. Kaula jami bodoh urang kampung iya putra ten telur tak tina didikan atikan rohani cerdas mani.
sekapi nodama satu nanti. Mama nirang ademan ewo pagulingan Rama. Mama nirang ademan ewo pagulingan Rama. Kenira insang prapang Sabatana pun ingkang putra Raden Dewasrama kairin ku Raden Abimanyu. Bu, ibu, bu, sabapun nama tuwini ay nah budak tegas nuntak santepi kana waktu. Maha batal. Barang Arjuna ningali Raden Abimanyu saing ku para kawongan pamungkunan marah majingah kesalahan pabawa. Raden Arjuna mapan suping Raden Abimanyu. Aduh, Abimanyu kan amuling uyang. Abimanyu lama ke saya mendengarkan nyetep pulang cekraka Mas Abimanyu sahaju buruk ibu Kangjeng Raka tua putra Kangjeng Rama. Geguh tuli kakak panutan kasih bagja pinemana oya kakak Semar yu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 
Ngatuh ke semat pangabar ke sini ngabdi amuling amuling sarikan tunak kudang pagus nagara ngarang-rangam tanpa nititis jemping gedong kunat kaya sahaya pamengkang kaya damiang rakyat nata ya komara gitu kaulang bang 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 Tobat Gusti Dawala. Ya. Utuh pilah. Ya, atuh akan. Hari anu kada. Nah, ngikat warta-warta santun ke nagara. Gawas kirawas. Kampura lepot kang. Pun amas ieu dewasana. Leres. Teh. Anu kaset sahaja dengan mana? Kuna anak Abimanyu. Abimanyu. Bupi ye kasepuhan. Abi pun semar mu? Dah. Duduk. Bupi man? Abi su. Raden Putra Bang Markadawang. Ya. Abi Dawala kurang kenalkan sepuh gaduh virus dia. Ya. Nah, sudah ngomong jalan laborasi ini. Yang Romeo kerja gokunya. Ana ada kudu wanoh atuh. Kudu biru sendiri. Ya. Kisah putra ieu cu. Dipun bojong Nyi Sumbadra. Ulah resmi sok disaurkeun teh cu. Serana. Iya. Tuang raka ieu teh cu. Leres patepanggih cadas ngampar ka wanu. Dina waktos ka wanu jeung manekung. Kumaha tepangna? Ka wanu jeung tapa. Raka mas teh. Naik ke sabas ngampar ngabiukan ke kaula duwi ke sabar kau jalungkun abdi dikatau belum kan? Ya sirah bok itu yang siang engang ngomong kena juli mau nyeng baru nanti abdi cocok ini atau sabar mak ngetelahkan kalau tetep kau tinggalin kuali nak jadi ke ilmu kejian nah
geuning teu kudu tamat di mana geus teu katamung ku jelema eta harcina jadi. Aduh. Geus teu bagja anaki Abimanyu ieu ibu cu. Eta teh inung maneh Abimanyu. Beunghar euy. Matang jadi jelema gede euy. Ban tengkolan pisan. Ini cu putra, ieu putra. Lo kepada pokan ieu oleh pengantin, bawa kepada pokan itu oleh pengantin, bawa kepada pokan itu pengantin oleh oke, ampun ini jemar si putra si putra mana itu sana si putra barang bayongnya beli katinga itu ngasih itu pengamung juga pengamung gunungan gitu tapi enak nanti nani ke murang kali ke upami rada galing-galing mah lamaina juga nurun ka abi sing gitu aha upami rene sing cep tadi cep pareh kadik de iya sidawala gitu bisa kembali nang mah aing ngapeskeun batu rumah lalu kage nes nes jang nes jang nes jang ke atuh ye sima bae teh nyuhunkeun di tibanan obor we ieu teh. Nah dina lalampahan naon paduka kenging anugrah rupi kieu. Saung teh kasep. Dina watosna balangah ti salira di kantun kieu. Nun. Balangah ti Kakang Semar dina waktu kaula di kantun kieu. Tos buka puasa kaula aya nu nganeg. Dina lalampahan nyubadanan hukuman janji. Yen kaula tos ngaganggu wantun lebet ka pajuaran raka babu. Oh, leres, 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 leres. Atuh mah ka abi cuma sian wartos. Kudu saya jeung mun dina tu oleng pangantin, ieu sih. Ya, waktu sasasi jaya teh. Ya, duh. Duh. Hanya kamu ngabdi nu ngadoana mah rica. Ha. Ngadoa teh rumah piring. Nuhun atuh dan nuhun. Tahu cimalan, tahu cimalan. Kumaha di nagara kaya naon-naon kan. Dina waktu ayeuna teh hibaring pangestu. Tentrem ayem. Kertala harja atuh dina waktu ayeuna. Ngadugikeun sakumaha pancen-pancen ti para pangaulaan, ngeunaan penghijauan, ngeunaan itu ieu teh. Dina perkawis aya hubunganna sareng kanggo kasejahteraan kulawarga nu disebut naon teh teh. BKKB, BKKB. KB KB siapa nyuk? Kaya KB kalau disebut iud-iud dia aja kondom iud dina waktu saya nanti hibarin penantai nganti pakuon-pakuon tenamihan kalayan pantas saya menuntutan sadar yen ayana KB jete sanes badai ngawage karena putra anamung supados aya aturan. Jadi mangrupikeun cara kanggo ngatur dina putraan sangkan ulah dugi ka Ibu Rama. Repot ku aya ngadirih dieu putra diserengan ku aya na jumlah penduduk di nagara urang kitu sunah. Tamina kesehatan. Atuh sagabeh ti kitu dina waktu ayeuna parantos aya dina kasadaran dina ayana bencana-bencana. Pertosna bae meletupna gunung. Atuh gempa bumi. Atuh cah. Atuh gerhana nu bade dongkap. Ayeuna teh parantos aya dina kasadaran ti masing-masing pakuwon rido galih kanggo dialihkeun ka tanah anu masih keneh hak diolah. Nyata mangrupikeun naon leju kontraksi naon leuwih. Transmigrasi. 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 Naon kurumi gasi kitu sih atu wartes-wartes nu pangken cina anu ditranmigrasikeun wartes ayeuna kalintang dina ngacak kebun merak tanurna teh aya dina katengkeman bari sareng tetuna ais pangapi sareng pangapina para papayung para pamarentah-pamarentah di pakuon-pakuon. Atuh hasilnya teh dipamerkeun ka masyarakat di dieu teh istimatak narik api nya sareng cibatan di dieu nganggur mah. Saya kitu bae nyubadanan kana pangupay pamarentah da sahantina pamarentah teh sanes bade ngayakeun tapi negrakeun ka asih ka abdina. Kitu nu mali teh. Syukur banyak.
penuhun kasepuhan gitu lu nuhun cu satu ayo nama itu mangrupakeun anugrah rahmat maha suci ya sariung pulung hidup bisa ampok sareng tuang raka nyai wawan kuwa sama bahagia kehidup sih gerak pandang Raden Abimanyu Putra anak pribadi lir saupama anak katuang putra ya kitu ngemudkin katang tuan anu ditangtukin sisi hati budar jadu raya jadu kumah monyong wadah atu ceker kumah aja ya ayo sing silamu udah hari isya lah hari nak kena hari isya lah kunyuk ya malah jengkel lah jengkel lah jengkel atu salah jengkel asa pamohalan cuma tak jadi kabagjaan liung pulung sang dulur kawetan namihan baraya kakidu namihan dulur kakalir istu ngajajir saderek di kulon istu ning pada ronghok jaya dei gesang saling asah saling asuh bila tegrakan diantara hablul minanas nyata hubungan manusia sarang manusia komo iya katalian ya salam sarna hubungan manusia sarang manusia ku ayana hubungan kakresana zat Allah nukagungan nyata buahna hubungan urang jeng urang atau di dia ketima balik riba elan sarna hubungan urang jeng urang teh di dia bakal ngagulubur nimulkin kamurnian kata tegang dina hubungan kakresana zat Allah disebut hablul minallah yuk ya panitia kayak gitu mudah dia diuskadun juga nanya iya bisa jadi bisa jadi namun gitu ya karena maka seorang namun mati gitu kalau nganetan udah ikat malah yang diuskadun binaun perut ustad iya nyong sih ya pensiunan kan enak mah kena binaun nyopet nyapot iya dulu keneh men ngidagor ngidagor siapa yang ngidagor yes, jang, yes, jang. Tati salagina dina waktus aina priyoga negrakeun rasa syukur ka zat kresana anu kagungan agungna jemarna kaluluhur kamoyang anu ngantunkeun titik waris hidep geus dewasa gerapak rasa serengan sareng tuang raka generasi muda tuang raka Raden Abimanyu nginung ka tuang rama anu cepeng damel di dayeuh gerabaktikeun tanaga pikiran lara pati geusan manfaat dunya sareng akhirat dina kumaula ka papayung agung ka nagara katut masyarakat nyigeun deuh kalamasa ibalik geusan ngajadi sabab daya deui generasi muda atawa budak muranu bakal nuluykeun perjuangan tinggali tuang rama parantos muntruk-muntruk sepuh tos katinggal pertama ramut hideung kana bodas terus katinggal hiji dua yen nawiskeun beja anu geus diwisarobah deui yen tina dewasa parantos ampek ka selangku kolot terus kawanu gerapak atuhana ieu muga-muga muga-muga anak cing Raden Panengah sama anak gerak jejekin tuan putra gerak gunakan tuan putra singajat guna serang manfaati daya daya badai muli waktu adi dia manu sana sebaik kampung kasebatna tapi hiji petapan anu mencil anu parantos ngajauhkan tipa kampungan jauh tibatur nyadi dia panghujahan kawa hujah padu duaan padu duaan kumahan antara jisim jeung kuringa jadi padu duaan lamun dicokot kana basa lempeng nama ngobrol tesna urang padu duaan padahal di dieu aya harti padu nyaeta duaan lamun nyareat opat panon tapi lamun segiri pribadi antara jisim jeung kuring pikeun nangtukeun dunya akhirat nyata ngadeureusan ka zat kersana nu kagungan nyepi diri nyisatraga nangtukeun ngistirahatkeun panon pangdenge panempo pangangsir pangucap jeung tengken pikiran sangkan husu kazat kresana anu kagungan ya kitu sakitu cuk
tahu si malah nuhun. Sekarang dia siapa yang jadi sekarang tetangga teh? Oh, nyai yang panggil masuk kadar iya weh, tetengah aja. Jujur. Moga-moga cinta saya kata curikan Pak Abis. Kajian dia ambil kungsi, kata nyerangan saya batur. Batur iya sih. Saya kata, saya lagi sana saya batur, mau dikecapain. Ya kan terus diser, Abis itu. Oh, ulat saya ikut tau gitu. Ulat ide-ide. Dai Gusti mah mung sakadarnya diakeun. Nya eta nu kagungan sawarga jeung neraka, nu kagungan siksa jeung ganyar dai. Karcisna mah kumaha urang? Urang nu bakal ngeusianana nah urang ti alam dunya deuk mawa karcis. Jahat na deuk mawa karcis goreng, na deuk mawa karcis hade. Jadi dua antara ngeunah jeung teu ngeunah ieu teh. Urang nu bakal ngeusianana ngan gumantung kana amal-amalan. Jadi Gusti mu adek nyiksa, Gusti mu adek ngaganyar, anu nyiksa jeung ngaganyar iwati laku na pribadi. Cik paribasa biasa. Ratu tarangah hukum, pamarentah tarang nyiksa, angin laku lampah nubaka dari hakim na diri, melak hade, buah hade, melak goreng, buah goreng. Sakitu. Rak atu. Nangabade ngarabak kela. Nah bari barang tuang heula nyai saya gigikeun cu. Nya mah teu nyeun si beungeut mangke ieu penting mah sih si beuteung abi. Akan masalah si beuteung biasa nanti. Kitu kayam di padepokan rengse ngobrol lajeng para putra ngarembak. Samparantos ngarembak malah kecerakan. Disarengan ku syukuran riung ku bugi kana masa Arjuna masa Amita ngambiga panjenengan kula iris kula raka panutan ieu sarosna upina bae upami diukur ku kasono sareng kadeuh rupina moal aya petutna sahubungan sareng pidawuh pangresa dina sasauran waktu tadi. Ngeunaan kawajiban anu teu tiasa dikantunkeun kawate salah sawios papayung nagara aparat nagara ugi katega ngantunkeun nagara ngantunkeun kawajiban taun-taun jiga anu daya dasarna tanggung jawab. Sareng kawajiban pribadi ngantungkeun anak bojo tugi ka tepungna sareng anak di pangumaraan kalayan bari bibi kaula ngantungkeun turunan nya maksad masanes kesono bari unyuk-unyuk we masad wangsu nanging nyuhunkeun widi pun anak mah bari dibantun we pun dewasana yulis tapi yang itu pangresana hanya di pun anak di sana ke kota. Ih, kapan tadi gitu? Ken, sana tawa kacu. Diajar sama kota. Sena ya guna yang manfaat sekalian sena apal. Kada yuh kumaha kaya anda yuh. Nangin kumaha khawatir ke upami sentri sarang pun anak. Di dia nama kenyainya. Bila idinan. Tapi namun nyai tengidinan sarwa jeung ieu teh nyaah dulang ngaranna. Yeah. Atuh sawang lanana anak inggrap tacu panang lanceuk pribadi Raden Abimanyu kaya hideut. Anak ieu dipandang beunang nganung ibu bae sajajar sareng ka dewasana. Tapi nu dama ka tunampi. Dawuh ti mah atuh sung mangpensiang keneh ieu teh sih. Tuh, saya senang bareng dia wae betah sih. Nah. Syukur konyol sih. Ai geus pangitungan teh betah kaya Kang Mas. Saya hayang mageunah jeung loba bumbuahan mah. Ah, ya pasti teh. Wah. Kayak buah naon teh Kang? Coba berat tempo itu pisitan mah. Mangu mah. Nyangka mah. Aduh apel. Lu eta apel. Semua tepakin apel akan soal. Oh, kanu muka toko di anir teh buah-buahan teh dewe teh burukanna. Ih, iman ku dewe. Beres kan. Alusna cepot teh beungeutna burung cenah apelna ge burung. Ya. Teu apa apel. Ya.
sasih. Bagaimana sih Mang Cepot make nyaho ngirim apel ka dieu? Ih, kapan sih ngin Wisnu recording? Iya. Sa Wisnu. Soalnya cuma nggak mempunyai nyingga nih, sih. Tapi no damon eyang berkasih. Lain eyang nggak julung, eka sono menyakiti pada-pada, ngan tetep kewajiban menjadi pokok. Muga we enjing nih gitu orang tiasa riung pulung deui tepung labu. Riung pulung bongkok karonyo. Mudah-mudahan nanging pun bojo mamawara dibantu ayeuna. Oh nyantong tuh. Keun lain batu bae, lain batu. Daus di mana nanti hajar pun masih sih mami kan di sana sudah terus ada hesbi bang itu. Oh mangga kasepuhan, jag-jag kenewa ya karuh. Mereka hehe. Ramio sih. Beral mang, muga-muga sih selamatnya. Mudah-mudahan baik. Menawi kagungan iya sih. Naon, Ramio. Iya sih, tapi cek. Priyogi iya. Menawi ayah sih buli-buli. Mereka bicara sebkana iya, karena jagaluh sih. Ini seorang orang sepenuhnya kak abis kayaknya watak-watak kak wuh, udah ada orang buli-buli ya. Model ayin resep karena bul-bul ya bul-bul ya buli-buli, menyong lagi bul-bul atuh ngasrukan milu yang ramah pada ngajajat bagi katanyakan oh, mana cu, mana maaf ini iya oh, kade ulah cari genil itunya cu moga-moga restu bay oh, lah moga miraya lumur wiwit di wilayah ngerama moga miraya lumur wiwit di wilayah ngerama lagi ya insang mampah yang mampah sakonurna arjuna kalangkungan tanyakan garwa membagi kainya jagat aku dijagat untuk pangupai sarang ngembang nasi sota ingkang ibu dewi ya tawapi siapa yang tiasa ngariup mah tetep masih kena dikete memuli kapal depokan di mana tos dekat tinggali putra sarang sarawak kakang Semar urang leureuh heula we parentahkeun ka Asra Jingga nyieun sasaungan kitu dieu bisi kapeutingan urang geus sare. Oh mama mah ma, jang kuriat yang nyieun sasaungan cu. Sami Arjuna aya di eta puncak. Sasap di tempat hara-hara. Berai mangsa siang kaging tengku pecit namanu kalayan satu leweng mau babak sapi gajah pinasti kesayang cuman para barang Arjuna bari cengkar sapa ternetung aletan ti negara mani mantaka ini Prabu Pumiloka kairin kupati saya sudir ga kamu ini pun warga malam tentara kuputa angkot puta pati jaya sudir ga itu tinggali ayah jilama orang tanyakan jauh kena kamar tak apa aja ye yeah, satria kakak iya nu kita tenang aduh kini ngalitan buta kakak lihat napi-api rayi Mang Asra Jingga. Simu. Ya. Tinggali jika bang barongan alat alatan kitu. Aduh. Tapi kang alat kitu le. Awas Asra Jingga. Ya siap. Ya bisa jadi begal. Ya. Satria tunggu Satria ada sana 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 wah kaget sekali. Selamat malam, Dr.
Oh,
Kaget gila ingkasanmu, kalau kaget maka pikir gila, kaget ingkasanmu. Saya awas pak buta pak sing hati-hati makanya ngerasa pun pisan kanu hidung santan mah yaitu ya. Eh si bunyuk siya buta di mana yaitu nu puyut yaitu bangsa nao bangsa batu ay buta denawa taulah dek nanggapin kalaman kawak maneh-maneh satria di mana sahangaran Satria alus rupa na eta banget saja karulang kasut kepala papa lalu juga dewasa makanya ayah ayah si aru digigirin jika kalku kita ambil ketangan ini terus pisang eta juga padir dalam coba jawab saat ngaran mane coba jawab saat ngaran mane ngomong kaulah ngaran Arjuna syahayyoy nah juga buka matanya Arjuna Arjuna mana mana Satya Madukara pengah amar amar pengah amar iya pingah mah kandil giri dia merah kan kandil bunyi loka pingah pingsa kongkolong iya oh beneran kade cing atas-atas nu jika nu bunga aye Arjuna gerada ngeskin aye ngaran bumi loka aye tu negara mani mantak kaputra makan jengrama prabu irwata kerasa anu bubur badak mani hal utah tenis awas mani aing papa bulan-bulan nebus kematian kasih bulan kemudahan kemandiran aing
terus mulutnya kandai melawat mana, tapi satu tunggul tanah awak yang paham. Walayan susah, tebak geras sama ini, apa mulai tegak. Kalima, bakal Arjuna, apal kena kena banget aing. Tukung si pasang rok yang aing. Aing pati Jaya Sudirga, pati nak uskip Prabu Nirwata kaza. Jenayan bariku masih ada yang nyawa dicabut umur aing. Tadi singatos atos ni, coba-coba. Bumi lokan orang aing. Supino putra Rama Prabu mani mantaka di kanjeng ibu Suprabha Widadari cikanya. Oh lah, binawates dari Suprabha nuju di lahun kumir wataka waca wates syarita nir wataka waca te kaluar mani kaluar kama metu kama iye jigana. Coba-coba urang pada bisa tamat cekal sabuk bilang satu aduk tu ampal tiga. Wah, itu cekal kerja kepung. Prabu Bumi Loka, bisa tamat krian Raden Arjuna. Raden Dewasrana putrana Arjuna oko begalan pati krian pati Jaya Sudirga. Raden Abimanyu dikepuk wajah barat tentara kot putaan kot putra dibantu ku pertolongan. Coba sejumlah gerakan tengkir keputrihur sarabu di tukang selasa. Di gigir syakati warah dadah mungkin tukang samara. Maju Siyalungun lagi bungkus. Ya. Hartina mana tukang tinggi? Ya, masyarakat. Bersabar arono jeng aing.
yang ulah nongok karena bukur, ulah nongok bungurer, ulah nongok karena kenapa bunyihan, khusus nongok karena bunyi, jadi sih. Ya, sabara ronis ya. Ya, buram itu mah. Ya. Cing tabuh wasit dan cengal. Ya, oi. Ya. Gimana masih kamu? Paham. Iya. Oh. Ya. Ya. Ya, awas jangan jangan dilihat. Iya, gendingan tandingan kecewen. Come on, we have to unlock some of the metal.
tadi pun salang. Kumalan muntri ke kamar yatim mangkeling bakal kasangap kuratin Gatot Kaca. Lajeng Abimanyu maceng tuh tegak ninggal Rama di pun balang. Senawa coba jin kaula Abimanyu. Sahangaran mana satria kaula Abimanyu? Mana masih jangka apa syarina? Kaulah putrana. Bujang hingga anak senajan incu bujut bajang ngalarin gudeg-gudeg kakai siur kua yang bakal didempakin sakabeh turunan panawa. Anu kesemahan bapak ayin Abimanyu coba gara tuturkan bapak mane si janaka ku kaulah dialungkan jahat. Sokir ternawa dibalang ketuturkan bapak siap ya satria tunawa kaula bang-bang dewa serana urang mana putrana Rama Dipati Arjuna dulur si Abimanyu ora pino kawe ya sokir tunawa mokar sakipun bahan aduh hai anakku yang silakan dunungan aing tiluan anakku melayang cu hai hai kumaha bae tuh pacaran anak ujang urang mapai-mapai rungkun kabur moal kuat ujang. Gusti astaga nah geus ieu dunungan cingkaleab ba dunungan cingkaleab cing majehna kanya bapak usik di dieu percaya kumaha ki mursid we ajeuna mah ya usik mau yang mau yang hayu cucurkeun ka mana koyamna dunungan ieu hayu hayu buru-buru. Raden Abimanyu sareng Raden Dewasrana hampir sareng ngoleapna di gedana. Boten antawis lami Abimanyu kasangap sareng Dewasrana ku Sri Nayendra Kresna ti jengalamani Arjuna kasangap dening Raden Gatot Kaca saking madegna. Kaset Gatot Kaca. Kapino damel we. Dinanggomi milari tuang Rama Paman Arjuna. Mangka waspada kaset itu aya jelema anu kokoyangan di luhur. Geuning jiga tuang Rama Paman sono cuci ka wacat. Iya. Gatot Kaca kaset sasarangan sareng Rama Ua pancenengan saking jelamani Raka Batara tutupinu Abimanyu jeung anak kuat dulur anyen nu kakarek cicit kepungkeun Dewasrana panglungan tin bari mana di tengah leuweun di kepung buta kasatria kasatria. Abimanyu, war
waras tu makan jati, jati tu makan waras. Waras tinggal ya kemang cangkok wijaya ku cuma kemang cangkok punya bawah. Buka kasih. Wah. Kuno. Menyakin di balangkan buta. Buta di mana? Di negara Manimantaka putra na Prabu. Niwataka wasa. Anu gugur ku Kanjeng Rama. Ayah sahaya. Pun abdi Dewa Serana tunggal putra Kanjeng Rama. Di mana? Di padepokan Sela Cendana Utuna Eyang Resi Garjita. Lupinya teh saha kakang? Iya teh sama ua anu di piagung kupanawa gelar Batara Tukas Maha Tunggal. Oh Rama ua Batara Tinggal Manika tekapina. Aduh nah terukes masih nungkeng pohonnya Rama ua ditampi kasep Rama ua ya sana kali ya di panengah Raka Batara mengapa kula teangan aki-aki nu hideung santen tadi leungit ka si Ontohor geujeung jelema nu diiket geujeung jelema anu panjang irungna bubus jigana teh si kurang anyar keprak batur kawetan sereng ka kaler hayo menta supaya ngaburudul ka kidul sangan jelema nu tadi lumayan urang kukut kremeng kawat. Ya pamana laulan kula eta eta si bumi loka. Bumi loka tada senjata ku yaiki pusaka cakrawut daksana. Tumiba makan dada Prabu Bumi Loka. Tara-tara cakra udak sana tumempan mulang dari kena penangan Kresna. Ayah gila mangga bohongan mentang kena dada aing marukan aing dek besar rubuh. Kusenjata sana jam di bohongan. Coba gerane mungkir wujud kurang ajar. Aing muadek kedaku saramar neterakir masih kena ayah panganu si Arjuna bibir. Aduh, jadi Raka Batara tewas jadi teman-teman Gatot Kaca Bulanu Singarapan Sawaya, sawaya, tua Gatut Kaca. Duhur, Mas.
guna wakane. Roh pinu gawe. Iya. Berajawi Kalpa, Berajarinta, Berajawi Sesa, Tapak Ngala, Bajinya Hiri, Sabda Pernu. Cukup ya budak ngorak tengah maka karak ayam main tengah sih ha. Waduh. Aduh, woy. Yang. Hah? Jumjurakan anang bilut. Hei. Hei. Ya. Hei. Ya, Yang. Itu jurakan orang itu gusti kerasnya. Yang. Abdi ya. Asrati nggak marah, marah, marah. Kan. Mama bapak mana? Ya di si Mabdi. Jadi, pula tu kena selamat kakak semar. Ya. Prabu Bumi Loka Tian Raden Gatot Kata Seret Sinar dan Banting Dinasikan. Alas Wana Wasa Dempak Tangka Kai Cinta Rodok. Satwa Sapang Siliwin Mau Banteng Singa Badak Gajah Pada Maburu Kagari Wakin Kunudu Seret Sinar dan Banting Dinantingan Bisa tengah king alas warna rasa. Raka Batara. Yai, kinten-kinten apakah mampu Gatot Kaca hingga nama Moai? Ia perang te Moai Aurina, salam katina, si Bumi Loka, geus babarok ke getih. Rahut nali tadi serta getih asup di kemalak, na. Tiap eta getih antol kena tangi. Tegak kumaha, buka ke orang periuk sudah ina pusaka okan sengkara luhung kamar luhian. Nyangati. Ciman dak yatinam panam. Ciman dak yatinam panam. Oh dan kita lalu kembali. Sidik kubu tiwas pada kunyata bina pusaka gamar lukian tetela iha oko di dalam pati jika namuah rengse kulima atrapi gara bintan kadang-kadang itu mau ayah tuntung nangin upani sempalai singkat biasa tegas karena ajalna Prabu Bumi Loka iwati kena mentes kesepuhan kakang Semar Lurah Kudapona nih nyangakin lekonyuk pendengan kurang gentra baik yang aku kan kakang Semar iya isi mahdi kan dia kakang kamu ingat kamu ingat ya ada ayah si kerselnya dan terang ayah tak berjalan halo orang mati teman
bae nulungan nang jalo babaran ya mah Hayana yang akan semasih nungkan abdi pun semar pohonyuk gamparan junjunan abdi nung kalayan rasa kabingah kuayana tiasa tepang di dia tiwas jisim abdi kudak-kudak buta ay astra jingga dalala gauti malam selamat direbak kakang semar Yewe ras gusti anom su. Abi manyu tersalamat. Amuin nuhun. Kadie. Yang acur ke semua abi ya. Diterima pot. Tunggu. Aku ulang nyebat pot su. Nah. Aing mah paling sebel teh teh geus kadang ieu. Mun nawarkeun wadah kembang. Pot. Pot. Ya. Lengkeun dewek keur HS ditepas. Nya teh kumaha? Keur lilir nganaekna anu nawarkeun wadah kembang. Pot. Nemalan dewek. Dasar keur pupurim asu. Ulan teh deui. Kumaha teh tukang pot kan dan semalan. Oh, cenah lain kembang kitu. Ieu nawarkeun wadah, cenah wadah kembang. Bon serangan. Aing makana cewe nusok ngebuhna bujur mobil teh naon ieu teh? Nya kitu mah kenal. Oh, caguluh anu kitu. Sama. Oh, capot wae tungtung atuh. Ngarana. Heeh. Kana ieu wadah pergi kitu pergi papang teh naon teh ngebuleun teh. Kitu. Pispot. Pispot. Oh, ieu caguluh. Syukur nu aya empotan mah geuleuh aing. Empot kan di laut kan tah. Atuh kan di laut dulu. Apa dah di laut kana cing? Kana. Ngarana. Oh, pot. Ya. Eta sari mag di ngaran dewek atuh. Heeh. Dawa laona mah nu kru prekedel. Iya, hiji eta. Mohel.
Maha parantos dia juragan Gatot tos katinga repot nyapot tuning emang gede asih jempol si jagor kita repot nyapot nya nyanyong ya sore wae kunyuk sia numutkin katerangan dina ogang sangkala dina kamar lo piam teh aya di piantianna Iwati Kakang Semar Kuanin. Ya, yeah, bapak kita juga nanya. Awal deh, Iwati pel kita tuh. Iya, pelnya pakai bir bagus. Amuin asa tekumawan tuntein. Aslinya, dan kurang mentes bapak mana. Lamun bapak mana teh bisa ngarengsekeun ye persoalan kaula bakal leungit ka percayaan ka Kakang Semar ti batu ayeuna. Wajah nakang. Dapet tiasa naon-naon abdi maksud. Biasana kurang sama aki-aki tesok nyumputkan ilmu namanya budal ilmu natalina bulan mulun teteh benar kan nyari ilmu ngusup mah ilmu ngurek mah ya beli ilmu dagang mah ilmu pelet mah ampun disim abis teteh tiasa naon-naon aslinya abis parentahkan kakak-kakak dina waktuna paangan jeung si bumi loka harewaskeun bere kasempetan kitu Kakang Semar ulah jang moal kitu kieu kurang tanggung jawab kaula wayahna Kakang Semar lamun nya ka panawa eta wayahna wayahna kan ya atuh bade ngeureuyeuh we abdi kene mun ti tadi eta kolot milaur di udang-udang kubuta ujang ya mah geus sanes pamulut pangaulangan haling Mempan gato kasat sama maju dari jahat. Len. Dedau siya. Jahat. Dedauan. Dedau siya. Iya, iya. Saur tuang ramah uwa, pasian kesempatan anu bakal majeng. Kun bapak. Don. Kun bapak. Gua Semar. Udah labora siap. Iya, udah labora pun bapak. Iya. Tensi ujung, bujeng hingga. Ini makanya nukanya hewan kuabi. Bujeng hingga ngepul batu, ngepul naon-naon. Ini buka sebut barang cuas. Iya. Cimplung di kepul di kemar jauh minyak. Iya. Percaya nanti. Wah, tenaga kolotnya. Saya tanya anu deh. Sana sengah napikan keadaan, sengah cepetan keadaan, supaya singkat lah terus. Ia mangkruk tiasa mulang kasar upama di payunganku bapak bapak abi iyalah babe Semar ya jalan katut kacar munur wak nyerahkan wak mungkur ano mungkur iya jago kolot maju iya jago kolot maju maju jago kolot hidup Ya aki-aki tongkrong-tongkrong di sana namanya ah si aki nu tadi saya deka mana si aki mana nyumput tadi utama baca rita yang sor cuman ayah kena sana gana urang diadu si aki-aki tekuhan temodar si sok aing boga sabtar nyuk boga bayu badra Samak abdi, Pak. Ah, ya abdi, Pak Samak. Bayu Bajra. Iya, Bajra. Asakan siap.
miloka diseret tilubung ka sisi basisir uras markud dapawana dicana ka laut lajeng dibebet ku batu karang leungit tanpa hilang tanpa karana pulih ka jati pulang ka asal dia asal ti bumi sareng cai nyata manina Prabu Nirwata Kawaca sakaligus diruat ku uras markud dapawana ti harita ti aya sakara-kara toba. Kakang Semar, iya nun. Anu mawi teh oge. Yayi, teu sangka bapa maneh dawala. Tidak. Pun bapa teh acuh sih. Elmuna mah tos diabdi teh. Ah, atawa dipake. Ngancan di puasaan unggul. Sakarang puasa kan. Ai puasana mah enteng teh. Enteng geuna naon? 7 bulan ulah ngadahar ieu. Gedang jeung bonteng. Yayi, kempar yayi urang pada wangsu. Para pemangsa Prabu Yudhistira, Arya Bima, Kalintang Binga Sumpingan Arjuna Nyana Putra Raden Dewasana, Kauhipun Api Manyu. Yenaka sun sari gaira kata pangdeui ayana patrai kenya raka kata pangdeui kupaja gaira bimu nacar kuka nacar kuka Prabu nuhun kana penang kayungan resing pun abdi parantos tiasa pernah danget ayeuna. Kitu kersana lagi. Ya ieu bae kudara. Di mana pangihna si Jenet? Kapernah ku akang ti Mega duta mana? Kasamuk kasangapura Raden Gatot Kaca atuh Abimanyu? Raden Dewasana kasangapu akang pribadi diarungkeun ku Prabu Bumiloka ti nagara mani mantaka nih ti mani mantaka ti mana dina lalampahan Arjuna Gaha saya Arjuna parantos tiasa nuga janga Prabu mani mantaka Prabu Nirwata Kawaca anu mikarep ka Dewi Suprabha Widadari. Ia tugas di yang otipati di karaya Arjuna hasilna tidinya jadi raja di sawarga Mainoka dengan lebet waktu 160 dinten 160 menit. Dina mangsa nuga jangan Prabu Nirwata Kawaca anu dianggo utang dari Suprabha ngolo ngosol naon kakuatan anak Prabu Nirwata Kawaca. Ia dari Suprabha dilahunku Prabu Nirwata Kawaca
dugi ka tiasa baraka. Padahal ya Arjuna waktu sarita nuju ngagunakeun halimunan. Hasilna panaungtikan Subadra, Prabu Nirwata Kalasa salangap nempokeun kagagahanana yen dina lak-lakanana aya nu ngaganteng sagede rambut. Disebabna teh aji gineng pancawara. Nya kuraya Arjuna dipentas saharita pupus siswa. Dina waktu ngalalakun Dewi Supraba, Prabu Nirwata Kalasa metu kama. Nya ieu teh putrana Prabu Nirwata Kalasa anu teu sah. Namai direngsekeun di ruwat ku Kakang Semar parantos sengse turut aman teh aya ku jiwa naon-naon. Atuh priyogi syukuran kalayan kaula bagja tepang sareng pun anak Raden Dewasrana ti padepokan Selak Cendana. Olas, pas. Nyangakeun we ka Kakang Semar. Cuk.